hirup hayang jadi satria kudu mampu ngaleungitkeun ka hayang diri ngadatangkeun ka hayang Allah. Wayah kieu bari hujan ka hayang diri mah hees pan, ka hayang Allah kuring kudu init-initan ka dieu, bapak ibu kudu ka dieu pangaosan, ieu teh ka hayang Allah. Matak jelema nu bakal dibere kabungah teh nu ngaheulakeun ka hayang Allah katimbang ka hayang dirina. Ka hayang Allah lamun boga harta jakatan, lamun boga harta sodakohan, ka hayang Allah. Ai ka hayang urang kurang jeung kurang. Assalamualaikum, baraya wilujeng tepang di RPG Group ngalakungan channel Mutiara Hati TV RPG anu midangken ceramah bahasa Sunda. Sate acan lajeng ditenan video tong hilap di subscribe supados langsung seueur video anu sanesna. Hatur nuhun. Ngan ieu teh era Jawa Barat. Ari ngaran-ngaran Jawa Barat mah nyumput dina Gunung Simbul, cicing dina Gawir Silib, urang buka ku Siloka jeung Sasmita beh dituna sastra. Mata kolot baheula nerangkeun agama teh lewat 5 rupa: silib, sindir, siloka, sasmita, seni. Silib bahasa nyumput. Ibu baheula keur budak di pabagahan ku kolot nyai tong cicing nalawang panto besi nontot jodoh. Kolot baheula ngagugu apaleun elmuna ngahalangan nu ngaliwat. Budak ayeuna budak ibu nyai tong cicing nalawang panto bisi nontot jodoh. Kumaha ceuk budak? Iraha mamah panto badami jeung jodoh. Lol magrib nyai tong kaluar ti imah geus magrib sieun sanekala ibu baheula nyerekem jeung inung jeung bapak. Kolotna aman budakna jongjon. Nu ayeuna papagahan ku bahasa nu bieu nyai tong kaluar ti imah geus magrib sieun sanekala kumaha ceuk budak urang kadiekeun mama sanekalana dicekek ku aing ayeuna. Akhirna budak ayeuna teu keung ku sanekala loba kajadian pelendung beteungna eueuh bapaan ta eta cujunging sanekala teh. Heeh ya. Bahasa silib sok digunakeun ku bahasa padalangan. Da urang deui apal meureun kana dalang anu kasohor Bapak Asep Sunanar Sunaria. Bahasana loba bahasa silib, bahasa nyumput. Nalika Semar datang, Semar yawe nangun Semar kuncung danar wulung. Ngeluk Semarna gebog. Leungit diri nu sayakti ilang rupa nu sawarna jangelek jadi satria. Naon maknana? Leungit diri nu sayakti ilang rupa nu sawarna jangelek jadi satria. Hirup hayang jadi satria kudu mampu ngaleungitkeun ka hayang diri ngadatangkeun ka hayang Allah. Wayah kieu bari hujan ka hayang diri mah hees pan, ka hayang Allah kuring kudu init-initan ka dieu. Bapak ibu kudu ka dieu pangaosan, ieu teh ka hayang Allah. Matak jelema nu bakal dibere kabungah teh nu ngaheulakeun ka hayang Allah katimbang ka hayang dirina. Ka hayang Allah lamun boga harta jakatan, lamun boga harta sodakohan, ka hayang Allah. Ai ka hayang urang kurang jeung kurang. Boga imah hiji hayang 2, boga imah 2 hayang 3, boga tanah 1 hektar hayang 2 hektar. Eueuh tungtungna hirup manusia mah kahayangna. Ibarat jelema tukang macul, mang keur naon macul, keur naon macul melak pare, keur naon pare keur jadi beas, keur naon beas keur dahar, keur naon dahar ngarah aya tanaga, keur naon tanaga jangkos nu teu apal deuk macul deui belah kulon, tuturkeun deui mang macul deui nya melak naon ayeuna bawang, keur naon bawang deuk dijual. Keur naon dijual, keur meuli beas, keur naon beas, keur dahar, keur naon dahar, ngarah aya tanaga, keur naon tanaga, ari ujang pat macul deui belah kaler, habeunna pika modar macul. Jelema nu boga iman, jelema nu boga Islam, aya tutup lawang si gotakana. Mang keur naon macul, melak pare jang, keur naon pare, keur dahar jang, keur naon dahar, ngarah aya tanaga jang, keur naon tanaga, deuk dipake ibadah jang.
aing ngaran-ngaran ibadah make tanaga mah adan ngeunah, ngaji ngeunah, ceramah ngeunah, ieu ge pangajian aya geus taruang mah geuning kalem menempokeun teu kukurubukan beuteungnya. Jeung engke teu bubar teh moal ngomongkeun panitia, aing mah hanas datang pincuk teu datang-datang. Moal ada geus taruang. Jadi jalma nu boga iman jeung Islam mah harta teh diteuk-teuk keur dipake ibadah. Beda jeung jalma anu teu boga iman jeung Islam, maka harta teh tuluy we eueuh anggeusna. Padahal hirup jelema mah tungtung maot mah kitu. Da maot teh pan ti handap ari ibu. Dicabut teh tina inung suku teh naik kana bitis. Tina bitis kana pingping, tina pingping kana tarang baga, tina tarang baga kana patuangan, tina patuangan kana dada, tina dada kana ti koro. Cabut muning sok ngaburileng. Kurumoy pakuwu. Cek pakuwu teh innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Tah nu soleh mah peureum di kitukeun teh. Beda jeung lalaki nu sok beger wae jeung pamajikan batur, kieu sabeulah. Oh cecing. Mune atoh. Ayeuna ibu kasalaki loba pisan barang penta. Dibere 1 juta, nahi kana naon ieu teh? Dibere 500 beng bari dicokot deui teh. Maot teh hese nilep nu kitu patut. Pan maot mah ditilepkeun kieu, si eta mah ngejepret wae, kieu we habet. Untung pakuwu pinter nyokot teh 5.000, nada nilep sorangan. Ulah dipercaya eta mah dongeng wadul. Tah tungtung hirup Pak. Matak bahasa silin teh leungitkeun ka hayang diri, hadirkeun ka hayang Allah. Loba jelema hajat beres hajat jadi stres. Kunaon melaan kahayang, peutingna wayang golek, beurangna dangdut, tuluy deui bajidor, tuluy deui nabuh singa Depok. Nah, ada karek hajat sapoe juga hulang di masjid bari ceurik. Cing teh kunaon mang? Kieu cenah tad geuning takdir teh emang jadi geberes hajat loba hutang, kumaha ceuk kuring lebok kahayang. Da Allah mah teu nakdirkeun jelema kana goreng, henteu. Anu nakdirkeun kana goreng malayan Allahna kahayang dirina. Matak hirup tong sok mawa kahayang. Nya. Tong sok mawa kahayang tayana Ramadan sagedeung deui. Entong jug bebeja, Pak. Kamari mah acuk teh warna ungu. Engke mah gentosnya ku warna koneng. Leuheung lamun kabeuli dina teu kabeuli tempo puasa-puasa baeud-baeud. Idul Fitri teu hayang pan sumujud kanu jadi salaki. Engke we geus kabeli baju edeuk aing sujud gitu. Kahayang. Calon dewan nu kamari anu harayang jadi geuning. Tuluy geuning ditipu ku rakyat, ai duit dicokot, ai nyoblos kanu lain, heuh rakyat geuning. Teuing ieu ge. Calon dewan teh geuning daratang ka urang mere minyak saparapat, duit 50, tuluy deui geuning beas 2 kilo. Nah ustad mah jeung apa nitip nage diurang. Ayeuna teh can dibagikeun da si eta kaburu ka Cisarua. Kamari teh ditepungan kitu we ka handapna make kolor partai, kaluhur make baju baligo. Haben we di rumah sakit teh coblos. Ai abdi teh asa dosa nuturkeun kikituan coblos. Nah ada ditewak atuh ku dokter teh 2 cenah nu gelo teh. Kunaon si eta make jeung gelo? Lantaran hayang jadi dewan tuluy teu kapilih teu keuna kana takdirna pan jadi stres matak hirup mah mengeus jadi syukur teu jadi ge bae kuring penceramah payu heug henteu ge kajeun naha nyerenkeun we diri ka Allah nu makawasa deuk isuk eureun oge jadi penceramah bae da moal burung dimilikan ku Allah da hirup kikieuan lain deuk neangan milik lain deuk neangan rezeki ieu mah ajang we silaturahmi malahan masih kuring datang ka dieu teh 3 pahala keur kuring teh kuring mawa mobil make bensin berarti sodako harta kuring ka urang dieu 2 silaturahmi nu teu wawuh jadi wawuh nu teu apal jadi apal oh iya nana gerhana teh 3 ieu teh panu diomongkeun teh ilmu berarti sodakoh ilmu tah 3 pahala keur kuring lamun ti dieu teu ngongkosan kuring